Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun kasadayana tepangkeun nami abdi Tania Julpianti Putri ti kelas 8C. Dinten ieu abdi bade ngadamel tugas video kangge ngalaksanakeun tugas ujian praktek bahasa Sunda. Dina seueurna pilihan abdi milih kakawihan. Naon ari eta kakawihan teh? Kakawihan nyaeta lagu tradisional Sunda anu biasa dinyanyikeun ku barudak nalika keur ulin. Ieu lagu miboga wirahma anu gembira. Rupa-rupa kakawihan: 1. Kakawihan laras wekah. 2. Kakawihan margaluyu. 3. Kakawihan mindo. Kakawihan laras wekah nyaeta kakawihan anu murwakanti ngang tungtungna dina kecap-kecap antar padalisan. Contohna, endek-endekan lagoni menang pecang sahiji, lepas deui ku nini benang deui ku aki. Kakawihan margaluyu nyaeta kakawihan anu kecap atawa engangna dina tungtungna padalisan dibalikeun deui dina awal padalisan. Contohna, bang kalima lima gobang bang, bangkong ngajol ka sawah wah, wahai tukang baji gur-gur, guru sakola desa sa, saban poe ngajajar jar, jarum paranting ngaput-put, putri nu garelis-lis, lisung kadua halu-lu, luhur kapal udara ra, ragrak di Jakarta ta, tahun 7 hiji, haji reka Mekah kah, kahar 7.000 buah menang ngalak lauk menang nyobek-bek, beker menang muter-ter, terus kaci kampek-pek, pek naga gang kalam-lam, lampu jeung damar-mar, mari kue ho-ho-ho, hotel pamandangan ngantos kanjeng dalem-lem, lempak-lempi lempong ngadu pipi jeung nu ompong. Kakawihan mindo nyaeta kakawihan anu kecapna sarua dina awal padalisana. Contohna, bunten mangga ari gatot kaca, ari cau ambon, ari bon bonteng asak, ari sakit perut, ari trut rujak asem, ari sempal sempil, ari film rame, ari meja makan, ari kantong kosong, ari song lampu, ari pulau Jawa. Biasa gitu kakawihan ti simpuring. Hapunten bilih aya kalepatan atanapi cariosan anu kurang merenah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lamun jelema anu kumaneh dinya nyeri masih bager ka maneh, eta lain hati jelema eta bodoh, tapi level moralna geus jauh di saluhureun maneh. Lamun nya ge otak maneh masih kene berfungsi normal, sakuduna maneh teh era lain kalaka bangga.